Ari maneh ditelepon teh teu diangkat wae euy. Diangkat ku urang mah, mun maneh nelpon teh ngan teu dipencet. Oh, anjing lieur. Saingan teu diangkat teh. Moal kudu diangkat, mun anu nelpon teh diangkat ku urang teh ngan teu dipencet urang. Heuh lieur nu kitu teh. Keur gunana HP Android atuh ah. Terus kumaha da maneh mun nelpon Oh, jeung biasa. Tah di urang mah bingung deh euy. Tadi, tadi mesen Grab bek balik. Teu datang-datang si Gojek teh. Geus dipesan ke can? Geus. Saya 2 jam tuh, 2 jam nungguan. Tinggal heula SMS heula, WA heula si driverna. Yo, gerak. Enak mana? Mana WA teh? Tah, ieu. Tapi kan kayak lagi dan nu kieu mah moal bisa anjing maneh ngajakan gelut ka aing. Ah, karasa euy. Naon? Pikiran naon deui karasa. Kegiatan naon? Silih gampang geus aya. Silih cewek geus aya. Rupa-rupa jeung urang mah lah. Wani? Wani. Nah. Oh. Tah heula kalau ngeunah. Hah? Ngeunah urang heula. Langsung we dua nama. Oh. Ayo coba coba. Oh, deui. Oh, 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 ucing. Saya kalau perlu serius. Oh. Hiji, dua. Alhamdulillah jadi nya kan enak teh tereh Rayagung. Tah jadi domba teh loba nu meuli di matak maneh kudu gesit pokona mah nu arek meuli domba. Sapojeun ku maneh. Teu kudu gesit, teu kudu gesit eta we. Anu tadi lah bagikeun heula Heuh, eta kan hasil. Ieu teh rek ngabagi hasil tadi. Heuh, Hasil sok bagikeun penjualan heula domba. we. Bagi rata nya. Percuma ari gawe kudu gesit tadi can dibagikeun heula moal semangat atuh ka sayahna ge lah. Urang mah da adil gitu nya jeung Sok. jeung babaturan bagi teh adilnya. Rek cara tereh rek cara Pokona mah kumaha alusna we tereh der tereh leuwih alus mah tereh tuh atuh. Kan ieu duitnya tinggal itu eueuh deui nya. Nah, mana hiji? Heuh. Nah, urang hiji. Nya. Maneh dua. Heuh. Benar. Urang dua. Ya. Tapi lila euy kieu mah euy kieu we mah tereh tuh. Nya. Geus ngadu gambar. Geus ngadu gambar nu penting mah sarua. Tuh. Rata kan? Heuh, rata. Rata. Sok kumaha atuh cek kitu kudu heula. Heuh, rata bener. Heuh, tah rata. Ieu geus nya. Urang opatnya hiji, dua, tilu, opat, maneh opat. Lima nya hiji, dua, tilu, opat, lima. Tah maneh lima. Urang genap hiji, dua, tilu, opat, lima, genep. Maneh genep. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh. Maneh tujuh. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, dalapan. Maneh dalapan. Tah ayeuna nyasa tilu nya ibaratkeun mah. Da urang nu bagian ngitung, bagian ngabagi, bae ke urang. Ayeuna hiji. Adil. Deal. Tah nya. Tapi kela itu. Kela naon Urang nu deui? capek. Maneh mah syukur ngitung tapi urang nu capek tapi nah salah maneh teh duit teh euy. Kan tadi digepokeun geus sarua. Kasaksian ku maneh bi Heuh, maneh hiji, kasaksian. Urang hiji. Nya. Maneh tilu, urang tilu. Nya geus. Geura balik eta mah geus peuting. Gitu. Isuk gawe deui. Urang nu bego atawa si itu nu pintarnya. Urang nu capek tapi duit saeutik. Lieur bae. Balik.